wabarakatuh. Kumaha daramang uwa-uwa. Jadi ayeuna Wariu tadi keur sare Wariu teh yeuh. Diteleponan cenah titah ka base camp cenah. Kan can nyaraho nya di dieu teh base camp barudak caprak kreatif deh. Ayeuna urang datang wae nya sok weh tuturkeun terus. Anjing leueur goblok. Mana barudak teh? Lah geuning araya anjing. Jing waderem keur moklor yeuh. Tadi dia aya wa nyantai jeung wa bocil yeuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, bro. Anjing tepi oge aing jauh-jauh yeuh. Kumaha damang yeuh? Datang mana malah di villa ya. Di villa. Di base camp wae ieu teh. Base camp ieu caprak kreatif bukan nama. Kumaha kumaha? Jangan lupa subscribe jeung komen heuh. Heuh siap. Di handap ieu ke aya. Di teh watumor. Wa nyantai jeung wa bocil. Tah ayeuna ieu spesialna anjir. Jang ka wa drum jeung wa leuleuy. Aya wa deglu ieu teh. Anjing. Eh heula hiji deui wa tumor. Eh poho poho poho. Kumaha kumaha aing euy keur molor bete wah hampura ye. Gila wah itu ka dieu na euy. Kumaha nyieun deui we nu kieu ye. Aduh ngeunah gitu deh wah. Pokona mah tah ieu kade nya ieu pemburu janda pokona mah ieu mah. Aduh aing. Hei pokona mah. Gaji pokona mah. Gaji pokona mah. Bete kalah macet di jalan teh wah jadi rada lila gitu lah. Ah sia mah cungur lila wae nanaon oge tuh da. Sok raruji tuh da nanaon oge. Cing heula euy nyieun heula ieu nya. Heula. Pokona mah wa-wa lah. Teu teh wa nu dihareup wa bocil ka jiga san gitu kunaon deh. Apa da tempat teuing meureun hayang ngabluk awewe teuing kumaha. Kan ieu wa leuleuy we santuy kieu beungeutna eh. Santuy mah gaji pokona mah. Gaji. Eh. Aya wadreum moal bercinta wadreum. Ah pokona mah anjing hangit pokona mah aing. Teuing kunaon. Aduh. Hese pokona mah euy. Teuing pernah Eh nama urang ngobrol-ngobrol we. Teuing pernah meureunan aing teuing kumaha. Beungeut begal teh meureunan euy. Come look at this. Jadi kan ieu teh meureun subscriber teh can nyarahoeun. Can nyahoeun pokona mah. Heeh, can nyahoeun ieu base camp na tah ieu base camp kadua urang teh ieu nya. Ka dieu pokona mah. Pokona mah anu bade refreshing oge bisa pokona mah euy. Tuh tempatna wa tuh. Tuh ka ditu pokona mah aya kolam. Bener aya villa tadi tukang aya kolam renang ku sababkeun ka kolam renang mah parawae ku euy. Kapan token ge teu kabeuli euy. Matak ka udud ge nu kieu wa. Engke mah meureunan euy, pasti meureunan si bapak-bapakna pokona mah mungkin ke depan mah wah mungkin edana villa ieu mah pokona mah mungkin sukses pokona mah. Amin, amin, ya Allah, didoakeun pokona mah villa-villa anu di daerah Cikanyere mah pokona mah ah. Amin. Pokona mah keluarga oge rakyatna pokona mah cing ngabaledug ge pokona mah lain ngabaledug bom meureun anjing nanaon oge. Cing ngabaledug rejeki lah gitu ku Allah teh diturunkeun ka sararea meureunan euy meh balaleunghar sarukses meureunan. Tah ayeuna mah naon nya euy kontenna ieu ngacaprak we gitu tadi ngabudak. Jadi naranyakeun wa cenah mana cenah base camp na mana tah ieu teh base camp na. Jadi ieu mah caprak kreatif mah di mana wae nyangsang jadi. Nu penting malah aya udud jeung kopi. Tah, eueuh ayeuna mah euy. Eueuh kopina teu kabeuli aduh tangsara wa. Nu penting mah sakieu we lah aya namanya ulah aya ka sinir ka simpang gitu bade bade sasaha oge gitu nya. Nu penting mah aya nama urang mah sadulur lah sararea oge gitu. Ulah sampekeun saling suk-sukeun lah gitu. Ge nu ngeunah kitu. Pokona mah nya cewek-cewek ye nya anjing pokona mah euy. Anu gaduh cewek nya anu keur harhubungan pokona mah ye. Anu keur bercinta mah keur mamejeuna meningkat lah ayeuna cing dilanggengkeun hubunganna ya Allah mah wa-wa nya kade ye. Ha anu putus ieu siap menampung ka. Tah ieu waleuleuy namina teh. Jeung na teh pokona mah nya wa-wa ye kade ye nya. Ulah sampekeun ka aya hal-hal yang menyakitkan gitu tak euy sok ulah negatif ulah negatif. Heeh jelema teh ah eta mah kasar naon rek ngahujat atawa naon ah. Ieu mah namina ge caprak namina ge. Mah kudu ninggal kontenna we gitu nya. Ieu mah karek pembelajaran gitu sugan ka payuna lah biasa gitu nya. Tiasa lebih meningkat gitu. Tong diambil serius. Tah gitu. Saha wae meureunanya anu subscribe anu kararitu ka Caprak Kreator pokona mah cing gede milik we sakitu ti wawa mah pokona mah ti wawa grup ieu mah pokona mah lah. Sakitu wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah ka Wariu deui pokona mah. Jadi sakitu we nya konten ayeuna mah. Da ah anjir geus jam sabaraha ayeuna teh wa? Jam 12 leuwih. Hampura we ye rada telat udah ngasarean tuh. Pokokna mah tong poho like, komena dan subscribe pokokna mah nya. See you guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.